Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu masih semangat, Bu? Para pemuda masih semangat? Masih. Betul semangat, betul? Betul. Saya ingin tes suaranya. Semuanya yang punya suara tolong keluarkan malam hari ini dengan modal cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takbir! pan tadi ge geus dibejaan, keluna geus dibejaan, dia oge hayu urang gemakan sesuatu sebagai tanda cinta. Kunaon atuh teu ngalomo kalamun wae. Ieu dengekeun teu lamun batur keur ngomong teh ulah ti ulah sok ngangu. Ieu gibah we hayo cicing coba. Ya, itu kunaon si akang ge meuring ngajlot. Dititah takbir lain takbir ieu kalau kah calangap. Takbir lain calangap. Ya, takbir, coba takbir, serangnya. Masya Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la hawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli. Tangannya ke atas semua. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Beres. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Nyuhunkeun wasalit ya. Geus eungap Surabaya. Masya Allah. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para ustazah, wabil khusus yang saya cintai dan saya hormati guru-guru kita yang malam hari ini hadir di tengah-tengah kita. Seiring doa ya Allah, mudah-mudahan guru-guru kita ini diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dilimpahkan milik rizkina, amin. Disehatkan jasmani rohaninya, amin. Dan insya Allah nanti wafat dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal. Selanjutnya yang saya hormati dan saya cintai seluruh segenap panitia penyelenggara acara Tabligul Islamiyah dalam rangka ta'ziman wa takriman, karena tiga hal, bukan hanya sekedar dilahirkannya baginda Rasulullah, tetapi malam hari ini kita hadir di tempat ini karena ada tiga peringatan sekaligus. Yang pertama adalah dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Yang kedua, wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi. Dan yang ketiga adalah hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjadi pada bulan Rabiul Awal. Mun urang Bandung biasa nyebutna mulud. Muludan ini dia. Mulud teh 3 huruf mim lam dal. Di artian ku urang Sukabumi, mudah-mudahan loba dahareun. Amin. Ya Rabbal. Mudah-mudahan ya Allah, seluruh panitia yang berjibaku, berjuang, berkorban, baik perasaan, tenaga, harapan untuk terselenggaranya acara ini, ya Allah, dicatat oleh Allah sebagai ladang amal soleh. Amin. Ya Rabbal. Yang saya hormati dan saya cintai Bapak Kepala Desa, ya Allah, beliau baru terpilih, baru 1 minggu katanya. Saya merasa bahagia karena pada malam hari ini saya dipertemukan dengan beliau. Jadi panjang ya, Cik ya. Insyaallah panjang. Karena kalau saya itu tidak biasa di panggung, pasti saya turun nanti. Pasti saya turun karena untuk berinteraksi. Ya, biasanya lamun di panggung kos kieu
asap tegenah gitunya ditinggalkeun ke wayang golek. Saya akan turun untuk berinteraksi insya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan Bapak Kepala Desa yang baru terpilih ini menjadi Kepala Desa yang amanah, amin. Kepala Desa yang akan membawa Desa Lagadar menjadi Desa Baldatun Thayyibatun Warabun Ghafur, menjadi desa yang warganya ahli taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Dan insya Allah warganya Desa Lagadar pun akan mendukung seluruh daripada program kerja dari Kepala Desa. Amin ya rabbal. Bapak RT, Bapak RW, ada Bapak RT? Allahu Akbar. Yang saya muliakan Bapak RT, kalau Bapak RW, Bapak Kepala Desa saya hormati Pak. Tapi kalau Bapak RT saya muliakan Pak. Karena penderitaan RT itu luar biasa Pak. Iya mah di Sukabumi, para saya pamajikan yang salaki bebejana ke RT. Di dia kok aya raskin tara? Aya raskin tara di dia? Aya? Allah, alhamdulillah. Kurang tanya RT di dia, RT aya raskin? Beras miskin? Kata BLT aya? BLT mah ayahnya, oh BLT mah ayah tinggal bagian KB warga dicarikan saha. Luar biasa deh, gedanya pemajikan Mang Dadang hamil, ayah kalahirkan, bebeknya ke saha. Padahal RT terpenang hamilan pemajikan Mang Dadang, si sabar katanya. Makanya wajar kalau seandainya RT atau RI 7 saya sebut mulai malam hari ini izin Pak, oleh saya orang Sukabumi Bapak diberi gelar RI 7. RI 1-nya presiden, RI 2-nya wakil presiden, RI 3-nya gubernur, RI 4-nya adalah bupati, RI 5-nya adalah kades, RI 6-nya adalah RW. Ini RI 7 RT. Insyaallah beliau ini adalah satu pemimpin garda terdepan untuk kemajuan bangsa, maka wajar RT adalah orang yang akan pertama kali masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Lamun maut heula. Itu maut mah moal ka asup. Jadi lamun teu kiamat mah moal ka asup. Doakan Pak RT sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal alamin. Selanjutnya seluruh ketua dan pengurus DKM, seluruh ketua dan pengurus DKM Masjid Al-Huda, seluruh pengurus DKM Masjid Al-Huda yang saya hormati dan saya cintai, Bu, anu ngomong nu hideung Bu, jadi pandangannya ke sini boleh ya. Mohon maaf suantena tos seep teu wios teu naroseun oge mah iklan kieu teh suanten teh tos seep tos saminggu sim kuring teu uih-uih ka bumi ngesono ka pamajikan. Ya Allah heueuh nyaah da ka pamajikan teh nya, saking nyaahna pernah bebeja ka pamajikan mama. Bapak teh sayang dan nyaah ka mama, tidak ridho ketika saya melihat mama teh capek. Kalau boleh izinkanlah saya mencari teman mama, biar mama teh capek teuing aya babaturanana lain dibere izin ieu kakak dijiwir. Masya Allah, coba dia lah pandanganana. Saya doakan, kita doakan ini ketua DKM dan pengurus Bu. Luar biasa ini ketua DKM dan seluruh pengurusnya berjibaku menciptakan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Bu, Kang, hayang maut dibawa ke masjid teu Kang? Hayang maut dibawa ke masjid teu Kang? Hayang teu bun maut salaki atau budak atau urang hayang dibawa ke masjid teu? Hayang. Sok mulai ayeuna puntennya Kang itu dugi mau akan apa? Izin saya turun. Sudah biasa Bu.
Saya ingin bertanya sama ibu-ibu orang Bandung. Tolong jawab dengan kompak. Nanti bapak-bapak pemuda semuanya juga jawab dengan kompak. Ibu-ibu nah heula. Saha nu hayang asup ka surga angkat tangan. Nu teu angkat tangan asli didoakeun sing asup kana rantang. Terus. Oke. Bapak-bapak saha nu hayang asup ka surga angkat tangan. Adin, udah luar biasa. Ayeuna rek ditanya deui kabehanana ieu mah. Saha jamaah Masjid Al-Huda anu teu boga dosa angkat tangan. Kompak kabeh. Cing. Saha anu boga dosa angkat tangan. Oke, Ajib. Nah kitu. Cing. Rumasa euceul boga dosa. Tah, ku sabab eta rumasa urang hubungkeun jeung jawaban duka hiji. Nyambung apa henteu? Cobanya. Hayang ka surga, hayang saha ngacung kabeh. Saha nu boga dosa ngacung kabeh. Pertanyaanna surga narima moal ka jelema nu boga dosa. Tah eta kudu dijawab. Hayang ka surga, hayang boga dosa loba. Keheula ngimpi teu. Nabi Adam dosana hiji diusir ti surga. Orang lagadar dosa loba hayang ka surga. Oke, ngimpi teh nya. Ngimpinya. Oke lah. Yo hubunganana jeung masjid kayak hubungan. Sim kuring rek nanya deui. Lamun urang dosa loba ka surga hayang berarti minimal urang kudu boga orang dalam. Sok hayang ka surga dosa loba minimal urang bapak kudu boga orang dalam, bener tuh? Pertanyaan anak urang boga atau orang dalam? Hah? Ece dosa loba hayang ka surga orang dalam teu boga, cadu mungkuk haram depak bisa asup ka surgana. Tapi kuring yakin orang lagadar boga orang dalam kabeh. Insya siapa orang dalam kita? Orang dalam kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi yang rela hidupnya lapar untuk umatnya, yang rela lapar demi Islamnya, rela menderita demi umatnya, dan begitu luar biasa meninggal dunia pun beliau yang dipanggil umatnya, bangkit dari kuburnya pun yang dipanggil adalah umatnya. Maka berbahagialah kita wahai saudara-saudara yang hari ini kita masih mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi bullshit. Itu bahasa Inggris. Bohong ka tidak ngaku cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi tidak dengan implementasinya. Bohong aja ngaku cinta ka Rasul tapi dicinta ku Rasul loba henteu ngawaron. Salah satu yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah, dan ini dicontohkan langsung oleh Rasulullah ketika Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah, hal yang pertama dibangun itu apa? Adalah masjid. Dan ini begitu luar biasa masjid, saudara-saudara. Masjid ini akan megah kelihatannya di kampung ini, tetapi masjid ini masih butuh yang namanya biaya dan dana. Maka wahai orang-orang yang engkau diberikan limpahan harta hari ini, bukankah Allah menyampaikan la in syakartum la azidannakum? Ingin kau bertambah rizkimu, maka teruskan rizkimu dengan mentasarufkan kepada jalan Allah subhanahu wa ta'ala dan mensyukurinya. Tapi kalau engkau pelit, pedit, mereka hese, wala in kafartum inna azabil lasadid, tunggu azab Allah akan pedih. Maka saya mengetuk hati saudara-saudara, ayo sama-sama bahu membahu untuk menyelesaikan pembangunan masjid ini. Insya
insya boga harta ku harta, boga tenaga ku tenaga, boga pikiran ku pikiran, ngan ulah kabeh ku pikiran. Mual selesai ya pagawean kabeh mikir cuk ustad geus we da tadi teh boga harta ku tenaga, teu boga tenaga ku pikir, kabeh mikir. Atuh mah selesai ieu. Aya di Sukabumi mah luar biasa Kang Haji. Di Sukabumi aja ada tepuk tangan, tepuk tangan tanggung, tepuk tangan tanggung. Nges atuh, indah bener Pak Udnya ngaji di dieu mah. Bapak-bapakna Pak Ud unggul jeung pemudana pasukan Udud maksudnya. Alhamdulillah tadi ge dipasihan ku Bapak Ketua DKM Proko teh kan kuring teu wani Udud di jero masjid asli. Era urang teh. Era ku Allah demi Allah aing era kan tuang Udud urang mangan era ku Allah. Teu wani. Teu nyaram di gae Kang bisa arudud mah arudud we da abdi mah keur abdi teu wantun. Mudah-mudahan jeung bisa jadi hidayah. Amin. Saya mah simpel pemikiran anak Pak. Mantuan ieu ngasaukur ku doa. Cia tulah motoran-motoran we gitu. Karena demi Allah 25 tahun saya jauh dengan masjid Kang Haji. Saya itu adalah puntennya sim kuring tanepangkeun nami sim kuring Asep Gunawan Gorowok ya tadi kumaha mah gebugan aing teh. Saya nama Asep Gunawan biasa dipanggil Asgun. Lain Asgun, Asgun, Asep Gunawan. Di Sukabumi aja abdi mah. Matakan nyariosna rada kasar karena abdi mah makhluk kasar. Beda sama ibu-ibu kan makhluk halus. Matakan loba penting-penting tenaga tempo gitu. Nyokot duit masa laki. Karena ibu-ibu mah makhluk halus sebenarnya. Abdi di Sukabumi linggih di Parung Kuda gaduh tempat kumpul namanya Saum Hijrah Sukabumi. Jauh sebelum Epi Effendi, Ustaz Epi Effendi mendirikan yang namanya ada yang namanya Pemuda Gaple, saya adalah pemimpin Majelis Pemuda Gaple. Budakna Remi asli. Jadi budak ngaraji di ngaranan mana Remi. Remaja-remaja yang Islami. Pemuda Gapleh gaul tapi soleh. Aya di peci perempuan cinta Islam. Aya di sorban. Tayeur sorban mata. Nungguan hati na tai sorban. Insyaallah sim kuring di Parung Kuda. Ece kuring teh 25 tahun akang tika pungkurnya makanan ngadirikeun Saum Hijrah. Ya Allah ya Robbi hayang urang teh ka masjid. Dan kunaonnya iblis teh burat-burat teuing nya. Asli Kang, ngomong ngaran-ngaran subuh subuh we kitu nya sare teh. Begitu ngomong adan, sangeunah naon oge nu adana anger we iblis aya dina hate urang dina teuli urang mah. Allah. Beaklah sorananya. Segena apapun, bro, brother, sister, brother unggul ya, maka dia sister. Dia ajar tuh cetik cetek kan ngaku dikit zaman now meren. Orang yang ngaku mah kaum milenial, tapi otak di kaum kolonial nyambung. Sok nyambung dengan agama nyambung ngaku kaum milenial sing nyambung. Mendengar suara adzan lain hayang sholat, tapi kalakah ngamusuhan muadzin pernah sim kuring. Sehingga suatu malam kuring diberikan mungkin petunjuk oleh Allah, hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditelepon oleh seseorang untuk berangkat ke tanah suci. Jelema goblok kos kieu, aya nu telepon, "Gun, daek teh ke tanah suci, rek naon? Ka ibadah lah." Da daek lah gawe di biayaan mah nya alhamdulillah. Wasilana tidinya Akang. Sehingga kuring sok era kitu nya. Hai Kang, bisa ngarokot tong katutup ku kuring. Sok bae udud Kang. Anu udud maot untuk udud paeh kan gitunya aya nama menikeun udud dan pika paeh teh naon Kang ngan keur kuring mah kuring paud pasukan udud kan kuring mah janji ka kuring moal udud di jero masjid hiji kunaon kuring era ibadah ge jarang di jero masjid sakaina ka masjid aing ngotoran masjid pikir geura
Ya Allah, mudah-mudahan lisan dia jadi wasilah hidayah. Itu nyaram itu. Kadek mesti ketua DKM atau anu rokok gitu ya. Wah, si Asgun nyindiran ente, ya Allah mudah-mudahan kasinir. Balik pegat bere ongkos. Ya tenan naon kan tenan naon. Ima keur Asgun. Keur Asgun unggul tenan naon. Insyaallah mudah-mudahan jadi wasilah hidayah. Yang udud mah udud we ka luar lah tadi. Yo balik andai ieu masjid hayang jadi saksi engke di yaumul qiyam. Yakin teu ceuk 100 perak ece nyumbang ka ieu masjid, catatannya luar biasa. Dalam Al-Baqarah tercatat 700 lipat. Di dalam Quran surat Al-An'am disebutkan 10 kali lipat. Dina man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Satu saja melakukan satu kebaikan Allah balas dengan 10 kebaikan. Makana saha wae jelema anu mereskeun ieu masjid baik tenaga, pikiran maupun hartanya, ini akan menjadi saksi nanti di yaumul qiyamah. Amin. Ya Rabbal. Tapi mun jelema beunghar gajina miliaran merena geus ukur 1 juta bener naon namanya. Tapi lamun aya jelema gajina geus ukur 10.000 sapoe, mainna mere unggal poe 1.000, masyaallah itu yang paling hebat. Insyaallah saya doakan ya Allah malam hari ini karena keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya akan membacakan salawat yang namanya salawat busro. Salawat busro gak usah diiringi Den, karena saya tidak akan melakukan. Saya bermohon kepada Allah, ya Allah, ini masjid segera banyak orang-orang dermawan untuk membantu, bukan menyumbang. Salah kalau bahasa menyumbang ke masjid. Masjid ini rumah Allah, rumah kita semua. Jadi ini adalah kudu dibereskan ke urang kabehan. Dan nyumbang, namun nyumbang suatu saat bisa ditagih. Akan bacakan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busra salatan tubasyirna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaihina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Seluruh selanjutnya yang saya hormati dan saya cintai, sahabat-sahabat saya yang alhamdulillah nambahan dulur aya di dia, ya Allah ya Rabbi. Salam baktos isim kuring al-fakir, sang pendosa yang hari ini mudah-mudahan bisa diajar taat ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena berkat taufik hidayah dan inayahnya. Alhamdulillah wa syukurillah kita bisa berkumpul di sini dalam keadaan sehat kudu komplit sehat karena sehat itu berhubungan dengan jasmani, afiat berhubungan dengan rohani, maka kita minta pakai komplit kepada Allah, sehat insyaallah. Walaupun tadi kita banyak dosa ya Allah, walaupun kita ini adalah orang-orang yang bergelimpangan dengan dosa ya Allah, tetapi kami bermohon kepadamu ya Allah, kami catat sebagai orang-orang calon penghuni surga. Amin. Maka di bulan Rabiul Awal ini ada salah satu amalan yang harus diperbanyak oleh jamaah semuanya adalah kasratul istighfar. Perbanyak istighfarnya, perbanyak Pak. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, manusia yang luar biasa, sudah menjadikan orangnya itu calon penghuni surga tanpa hisab. Beliau beristighfar tidak kurang daripada 70 kali sampai 100 kali per hari. Kurang ibadah lalawara surga teuing neraka mah heueuh lah kuring mengaku daripada ka surga bingung dihisab. Surga mah dihisab ditungtung istirah, daripada tungtung suku dihisab. Mun saya ngaku aing mah ahli neraka. Ngan hilahilas dolil firdausi ahla wala atwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dunubi wa innaka ghafurun bil adimi. Ya Allah, kalaupun aku ini bukanlah calon penghuni surga, tapi aku tidak mau untuk masuk neraka ya Allah. Jangankan merasakan api neraka ya Allah, ngerasaan sedang neraka geus panas ya Allah. Maka oleh karena itu ampunilah dosa-dosa kami dengan membacakan istighfar. Mari kita baca istighfar. Astagfirullah
Rabbal baraya astag. Terus astagfirullah. Ya Allah, kami malam hari ini kumpul di masjid dengan niat mengagungkan kelahiran kekasih-Mu ya Allah, dan kami mengeluarkan istighfar kami ya Allah, sebagai tanda kami mohon ampun atas dosa-dosa kami ya Allah. Kami sadar kami adalah orang-orang yang lalai dalam ibadah ya Allah. Kami sadar kami adalah orang-orang yang terlalu banyak bergelimpangan dosa ya Allah. Tidak ada amalan yang mampu ya Allah untuk menebus dosa hamba selain daripada rahmat ampunan-Mu ya Allah. Karena itu hamba memohon ya astagfirullah minal khotoya. Mudah-mudahan istighfar ini walaupun cuma sedikit, silakan nanti di rumah masing-masing perbanyak istighfar. Ba'da subuh, ba'da salat, setelah salat qobliyah subuh Bapak setelah salat qobliyah subuh 2 rakaat sebelum Anda melakukan salat subuhnya, kecuali bapak-bapak berjamaah itu ketika memang sudah qomat langsung. Tapi kalau ibu-ibu silahkan tunggu dengan membaca istighfarnya, istighfar nu apal ibu ulah kita apalnya. Astagfirullahaladzim, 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 minimal 100 kali. Maka insya Allah dosa apapun, ini kata Allah di dalam surat Ali Imran, kata Allah apa? Wahai manusia yang merasa dirinya banyak dosa, segeralah datang kepada ampunanku, kata Allah. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, segeralah kita datang kepada ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara apa tadi? Membaca istighfar. Ada lagi ya, hebatnya istighfar akan menurunkan rizki, menurunkan rahmat. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Masya Allah istighfar. Jadi hai sahabat-sahabatku yang dirinya merasa banyak dosa, jangan takut, ampunan Allah seluas langit dan bumi, insya Allah. Satu, jadi perbanyak amalan membaca istighfar. Yang kedua, salawat dan salam senantiasa tercurah kepada paduka alam baginda Nabi besar Muhammad, kepada para keluarga dan para sahabat, dan ya Allah mudah-mudahan kami yang kumpul pada malam hari ini diakui sebagai umat-Mu ya Rasulullah, sehingga nanti kami bisa menatap wajah-Mu, sehingga kami nanti bisa mendengar suara-Mu ya Rasulullah, dan kami bisa bertemu dengan Engkau di surga ya Allah. Ya Allah, Engkau begitu luar biasa. Rasulullah kami begitu luar biasa. Suatu hari beliau pernah bicara dengan para sahabat. Sambil nangis beliau berbicara, wahai sahabat, aku sedang rindu kepada keluargaku. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapa yang kau rindukan ya Rasulullah? Bukankah kami ini adalah keluargamu ya Rasulullah? Rasul menjawab, bukan, kalian bukanlah keluargaku, tapi kalian adalah sahabat-sahabat terbaikku. Lalu siapa yang dimaksud olehmu keluargamu ya Rasulullah sampai kau meneteskan air mata? Rasulullah menjawab, keluarga aku ini sedang rindu kepada keluargaku, di mana mereka tidak pernah menatap wajahku, di mana mereka tidak pernah mendengar suaraku, tetapi mereka masih iman kepada aku. Ya Allah, mudah-mudahan kami yang kumpul pada malam hari ini adalah saudaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Hebat tidak Rasulullah sampai begitu? Antum pernah baca tidak risalah itu? Pernah baca enggak kisah itu? Bagaimana Rasulullah meneteskan air mata rindu kepada kita yang tidak pernah memandang wajahnya, yang tidak pernah mendengar suaranya, tetapi kita iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan dianggap saudaranya oleh Rasulullah. Amin.
apalagi yang malam hari ini datang ke sini dalam rangka takdiman wa takriman dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita adalah saudara-saudaranya Rasulullah. Amin. Kita akan bertemu dengan Rasulullah. Saya kangen ya Rasulullah. Gimana wajahnya ya? Mimpi henteu urang. Gusti Pak. Makanya bagaimana ketika kita rindu kepada Rasulullah, maka lakukanlah sesuatu amalan yang dimana amalan ini luar biasa. Allah tidak pernah mencontohkan sholat ketika beliau memerintahkan sholat. Allah tidak pernah mencontohkan zakat ketika beliau memerintahkan zakat. Tetapi ketika satu amalan ini langsung Allah yang mencontohkannya. Apa itu? Itu adalah sholawat. Saya ingin tanya sama ibu, Bu, perintah sholawat dalam Al-Quran terdapat dalam surat apa, Bu? Berakhir. Bu, hari ibu pernah dibejaan ku bapak anak tuh, Bu? Bapak, Pak, ayat teh istrina di dia. Mun bapak gaduh istri di dia, hai ku bapak teh pernah diajarkan masalah agama. Nah, eta pamajikan bapak mau nanya kitu engke. Tadi mah betul. Pak, tadi teh cenah kieu gun namun bisa mah bari heureuy atuh urang saeutik bari heureuy kan heureuna heureuy agamanya supaya naon supaya amun balik terus teh punten lain kuring balaga. Padahal ayat ini begitu familiar dibaca ku urang unggal poe urang maca ayat ieu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Balikan deh. Surat naon teh? Nyata panagun patakan mana yang didatangkan ka dieu ge jauh-jauh ti Sukabumi supaya ngabejaan ka Ece teh teh nyaho ku salaki teh dibejaan atuh ku manegun dibejaan sakaliannya eta teh surat ka 30 tilu. Nya deui kuring ka Ece aya surat ka 33 naon atuh teh nyaho keneh. Subhanallah walhamdulillah. Ari pengajian di dia unggal poenya bunya. Dia mah di Sukabumi semangat pengajian. Punten Kiai apa di dia wengi naon pangaosan. Wengi Senin pamegat. Sami moal jeung di Sukabumi nya kira-kira pinuh Kang di Sukabumi mah mun pengajian bapak-bapak teh. Ngan sisina wungkul. Teuing di dieu mah anger tengah nama kosong jeung dinu unik teh Kang punten ieu mah di Sukabumi sugan we aya baturna gitu. Di Sukabumi mah pinuh sisina jeung anu di jerona teh metik kungkul. Terang teu metik teh motor nu huntuan. Jadi di dieu oge tah nu ngaji teh setiap malam Senin teh ngan metik kungkul aki-aki ngaranna teh bari baratuk dinya. Gitu ya Allah, guru-guru nerangkeun maneh-manehna kana ratuk di Sukabumi teuing aya di dieu mah. Tapi da meureun ti dieu heula karena kocor ka ditu. Pan ieu heula ibu kota provinsi meureun ieu teh nya. Ari ibu-ibu mah di Sukabumi mah masya Allah eta semangat ngajina unggal poe teh eueuh waktu nu kapicen di Sukabumi mah. Ece unggal poe teh kos tawaf. Poe Senin di dieu, poe Selasa di mana, poe Rebo di mana, terus unggal poe teh aya di Sukabumi mah juga di dieu. Sami gitu aya we pangaosan we aya ya dibandingkan jeung bapak-bapak mah sering kene ibunya nu ngaos banyak kan aneh. Ibu-ibu mah bingung ting menang naon ngajinana teh di Sukabumi nu luar biasa na ibu-ibu di Sukabumi mah nya kieu ceuk kiai teh ngomong kieu ceuk kiai
Ibu-ibu alhamdulillah wa syukurillah dina dinten ieu urang ngabahas masalah gibah. Gade ulah daek-daek urang ngomongkeun babaturan, ngomongkeun tetangga sabab sarua jeung urang teh ngadaang daging dulur urang. Mun gibah teh teu kiai etah muridna ibu-ibu ditukangeun sing kecewis keur ngomongkeun kiai. Ceuk ibu-ibuna teh kieu. Mimin. Aya ngaran Mimin tadi teh. Aya asli urang mah hebat lah pokokna mah ka ngaran Bi Mimin eta nya kuring ngaji di mana wae demi Allah aya wae tak teh Mimin. Moal diganti lah Mimin urang ganti ku Siti aya teh. Aya Siti Nining. Aya Nining Mumun Ijah. Allahu Akbar aing kudu ngomong salah atuh. Ya nginjem ngaran Ijahnya Bi Ijah jeung Bi Nining ngobrol teh si Bi Ijah ning suga teh arek sakedeung ngaji teh. Nah kitu urang mah teh keur kita keur popoean sok sieun hujan. Pugu urang ge teh jah tadi teh keur nyangu tinggalkeun weh ka dieu ngaji teu gablek pikiran si kiaina suga teh rek sakedeung kudu omongkeun teh kiaina di Sukabumi. Di dieu mah ada bangunan sarua. Oh, gue moal ayahnya moalnya tanya moal aya nu ngaku demi Allah mun aya oge. Insya Allahnya atunya ya Allah atuh aing ngaji teh geura dangukeun atuh. Hek lamun teu nyaho taroskeun. Lain imah yang buburu balik ke budak TK. Abdi kapukur seger sakola di zaman SMP. You understand? Yes, hayang balik pada teu ngarti demi Allah. Ya sarua jeung ibu-ibu. Nah, surat Al-Ahzab itu adalah surat ke-33 adalah surat Al-Ahzab. Allah menyampaikan itu luar biasa. Salawat itu adalah ibadah yang langsung Allah mencontohkan, malaikat mencontohkan. Baru setelah Allah dan para malaikat mencontohkan baru keluar bunyinya, panjangannya ya ayyuhalladzina amanu. Unik ini ayat. Innallaha heula kakarak ya ayyuhalladzina amanu. Lamun salat mah ya ayyuhalladzina amanu. Puasa ya ayyuhalladzina amanu langsung ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam tuh puasa. Ieu mah innallaha heula. Artinya apa? Sholawat itu adalah ibadah yang tidak akan terhalang walaupun dalam diri kita masih ada penyakit riya dan sombong. Salat riya hangus, zakat riya hangus, tapi sholawat tidak akan hangus. Kenapa? Karena langsung Allah yang mencontohkan. Maka kita perbanyak sholawat. Salatullah salam. Ini pada dia tahan enggak? Ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nah minimal eta kiraheun nya make ieu mah karak beli mah asli sumpah di Sukabumi mah eueuh hadroh kiraheun asli Dinya deui tapi lagamnya beda. Ece gun eta mah selawatan nu kitu mah geus kuno. Naon kunona? Lagamna. Selawatna? Oh, selawatna mah teu kuno da sieun ditarekan. Kumaha lamun lagamna talak 3? Daripada eueuh ngadat ka salaki bari gegerewekan sia teh ka aing teh marabantara ayeuna teh geus talak 3 sakalian. Ceuk si akang teh
jadi ku aing tong talak 3 talak 6 ku aing dibikeun ka sia beres dibere talak 6 mewek we daripada kitu mending kena sholawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil bilahi sholatan daimatan bidawabi mulkilahi ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim bareng-bareng Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma billahi sholatan daimatan bidawabi mulkilahi ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Alhamdulillah ya Allah lamun sara aing alus tengah rebek ieu pasti aya nu nyawer tadi ge kuring mah Pak punten ilanceuk meni reus teh kakarak ni reuwas sugan teh aya tawuran gerabak padahal mah nyawer Allahu akbar masyaallah mudah-mudahan rezeki anu tadi ngalawer sahabat-sahabat dari paguyuban mencut begitu luar biasa mereka ingin mendayagunakan seluruh kemampuannya untuk kemaslahatan umat doakan ku ibunya masing aranjena masing disobarkan masing diseueurkeun milik rizkina tur ya Allah masing dijaga dina semangat untuk sama-sama menjadikan ieu kampung anu bermartabat insya tadi ngagerebek nyawer eta mudah-mudahan hartana sing dibalas ku Allah berlipat ganda keun akang tadi ngaluarkeun duit 100.000 insyaallah ending gantian 1 juta amin insya eta teh nyawer kitu komo mun nyawer ustad gitu nyawer tadi kitu insyaallah 1 juta nyawer ustad mah bisa 100 juta insyaallah geunaheun untung atuh tari ketuk sorang geus begang kieu teh sekian lama sholawat menunggu judulnya jadi manggil Asgun mah Ustad Oyak bisa pakai komplit sebetulnya asal suara nawe ada itunya ya Nabi salam salamun alaik ya Rasul salamun alaik ya Habib salam pembantuan kita tuh padahal suara beak kemalikir kayaknya di mana genangannya di mana nepaknya jangan daripada riut mah mending kene entong tapi lamun teh mah bisa ginaheun sedang lagu eta teh sebenarnya mah da si ojo-ojo lagi di lomba lagu menunggu atuh tadi selawat kan ieu Kang bantuan ya Kang ya Kang Ustad bantuan ya suarana geus beak jangan dicas deui masih kene lomba di jadwal teh kena tanya ge ya Nabi ya gitu nya gitu aya Mang Yana di dieu dah aya bawa ieu mah pakaulan we ka urang Bandung nya hitung-hitung ngepoohang we lah ya Nabi salam salamun alaik ya Rasul salamun alaik ya Nabi salam salamun alaik
kanu ngegendang karunya marulang kali dia kasih wabin tapi ya Pak iya berarti artos saha ya artos abdinya Bapak terus kenging pahala ke abdi hayang gaduh pahala bade disedekahkeun deui mangga ya. Tapi lamun didinya hayang menang pahala deui mah bikeun deui. Oh pan contohan pan kitu beureun sia Kang sedekah ku abdi disedekahkeun deui tapi pinter sih ngomong bade insyaallah tadi sedekahkeun deui ka saha ka mamah amin alhamdulillah teu balikan deui dari perbanyaklah sholawat ulah loba teuing urang ngeluh ka Allah. Ternyata satu sholawat itu Allah akan balas dengan 10 kebaikan amun teu ngaos satu sholawat. Tong wakanu panjang bisnis susah kukuring rek dibere amalan mungi ayeuna hek lakukeun jeung akang sadayana munajat ka Allah ngaos sholawat ieu hiji kanggo ieu masjid nya muwengi enjing ulah kurang ti 5.000 bacaan eta sholawatna. Sholawatna teh panjang, sholawat Jibril teh pendek ngan saukur sallallahu ala Muhammad sakitu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Sim kuring cobaan 5.000 teh ngan saukur sajam satengah. Rekeskeun ka Allah, ya Allah, ngelangkungan abdi ngaos sholawat Jibril, gampilkeun milik rezekina kampung. Eta supaya bisa mereskeun ieu masjid. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Derek budak milenial mah geuning eta teh dilagukeun. Kumaha teh laguna teh? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi bahasa Indonesia roromihun. Apa teh naon bahasa Indonesia roromihun? Ah bener tak guruna alus pinter perpecahan antar suku. Ngan sasangaleun teuing can maihan ka kamusna naon sasangaleun bahasa Indonesia na. Ya Allah. Ibu ridho ibu nampi kana ieu amalanna nyaeta amalan sholawat Jibril. Silahkan kudu pemuda anu nganggur anu jomblo fisabilillah karena jomblo teh dibagi 3 Kang jomblo fisabilillah jomblo haram jadah jomblo istiqomah tah nya mudah-mudahan jomblo fisabilillah sok oke Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Allah yang menang dodo ya Allah anu can boga gawe Allahumma sholli ala sayyidina Allah yang boga gawe ya Allah si ibu-ibu doa ya Allah mudah-mudahan salah kita sing loba duit supaya abdi teh teu nginjem di Kabang Emok ya Allah. Ai dia aya Bang Emok. Cek abdi mah moal ngalarang, asli mah ngalarang teh naon da ngalarang da moal di warung atuh. Heuh hok dilarang ku abdi paling-paling dimusuhan teh abdi ku ece. Ayeuna mah kieu abdi mah rek nitah ka ece siap teu ngalaksanakeun. Siap ngalaksanakeun pada tahap itu balik ke dia ece dakukeun balik ke dia gadukuran alhamdulillah asguna Quran mah boga di imah teh ta baheula mas kawin teh tahun 80 nepi ka ayeuna teh weuteuh we di imah teh paling dibaca malam Jumat Yasin Unggul kitu ge lamun nyeri hate emang alus kitu mun maca Yasin Unggul nya alus atuh daripada henteu ngan ayeuna mah balik di dieu punten ka ece-ece nu sadaya nu aya di dieu pangmacakeun surat Al-Baqarah ayat 275 nepi ka 280 nya. Engke geus dibaca we ku ece lamun teu ngarti tanyakeun ka ustad bener. Siap? Itu ngaji maka
jadi urang teu nyaram ka ibu-ibu ngirim ke Bang Emo. Istri salahkeun. Kuring mah nitah ka ibu-ibu ngaji Quran. Al-Baqarah ayat 275 nepi ka ayat 280. Beres. Teu nyahueun cenah naraoskeun ka Kiai, cek Kiai halalul bai'a wa haramul riba. Itu kucuk Allah, nurut ka jelema, nurut ka Allah. Katanya hayang ka surga, surga surga teh ku Allah, urang mah nurut ka Allah gitu. Allah. Oh padi mah ada Bandung heuh kena lah. Allah we nya kenana da urang mah geus biasa Gusti Allah. Heuh, angke baca Al-Qur'anna Al-Baqarah ayat catat itu 207 lebih ka nya terus di awas saya naroskeun kaki kiai naon ieu teh maksana Pak Kiai kitu nya rek singawaro ke lamun Allah nu marentah insya tok entong ayeuna itu bisi engke balik kuring dikoroyok atuh meureunna moal aya PR aya kitu mah hayang meunangna we ngaji teh nya kabeh ku kiai diwaroh henteu kitu mah PR keun teu lumaca di imah Al-Qur'an menang pahala teu uring ngomongkeun teu menang pahala teu kitu atuh nya kumargi waktu tos wengi guru masih kene ada yang mau menyampaikan. Saya cuma titip saja satu lagi, di bulan ini perbanyak yang namanya sodak. Jadi perbanyak sodako heuceu, yang satu perbanyak baca istighfar, yang kedua perbanyak baca sholawat, yang ketiga perbanyak sodak. Yang luar biasa adalah sodako sir, sodako yang tidak kelihatan oleh orang lain. Apalagi biasakan sodako ba'da sholat subuh. Ada ting 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 10.000, 100.000, 1 juta itu ba'da subuh tuh luar biasa. Namun aya koropak di masjid ieu ngagidik ti imah. Oh duit 10.000, bismillahirrahmanirrahim sampai jajan budak sampai jajan ka dieu abdi rek sedekah rek jajan heula jeung Allah. Trek. Sok. Bapak-bapak, poe Jumaah ulah ngasukur pura-pura lamun aya koropak. Di Sukabumi mah terjadi kuring ngomong. Salah satu ibadah yang paling gampang adalah senyum. Karena senyum adalah ibadah dan sedekah. Ternyata eta dipraktekkeun ku jamaah, begitu poe Jumaah, begitu liwat eta koropak, nah jamaah kuring loba anu sareuri kabeh. Sat koropak seri, sat koropak seri, begitu ditanya ada si aredan atau lain edan Ustaz, panitia mempraktekkan ilmu Ustaz, nah cek Ustaz seri teh adalah sedekah, betangan kuring liwat eta koropak kuring teh keur sedekah. Ulah kitu datang dipraktekkeun di dieu, masjid di dieu koropakna kosong. Mesti nanti nggak ukur seri jeung seri wuku. Insya Allah mudah-mudahan ya Allah salah yang salit ayam manfaatnya kita berbagi dengan guru-guru kita karena guru-guru kita juga masih ada yang ingin menyampaikan. Masih kuat ibu sampai subuh? Masih kuat sampai subuh? Betul kuat? Takbir? Nah, itu aja yang saya dapat sampaikan. Mudah-mudahan ibu-ibu biasa ke Sukabumi, akan ke Sukabumi, mangga sidang ke Saung Hijrah Sukabumi. Dan wayahna kedah naik mobilnya ibunya ulah lempang bisa jebrat kan itu udah jauh. Pidoana abdi langsung bari pamit kumargi ending abdi masih kene aya acara cenah cenah gini punya sampai tanggal 5 Desember saya harus stay suara saya kalau bisa mah sudah semakin bagus ini sampai tanggal 5 Desember masih ada secara silaturahmi untuk dalam rangka Maulid Nabi Muhammad SAW. Doakan saya Al-Fakir mudah-mudahan menjadi wasilah hidayah buat anak-anak jalanan, buat anak-anak yang suka nongkrong, buat anak-anak yang kita diskriminasikan, buat anak-anak yang kita marginalkan, buat anak-anak yang kita anggap sampah, buat anak-anak yang kita anggap ahli neraka. Mudah-mudahan saya menjadi wasilah hidayah buat mereka, amin. Ya Rabbal Alamin. Saya cuma satu saja lagi. Ajaklah, rangkulah mereka, walaupun mereka kelihatannya urakan, rangkulah hatinya, biar mereka pun merasakan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Insya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.